wasyartu kulin utawi syarat saban-saban sawiji iku ayyuro yenta tininggalan yakulun iku ayyuro yenta tininggalan yakulun mutoridan ing menyegah saking manjing ijenan liyane kang ditaripan. Mutoridan ing menyegah saking manjing ijenan liyane kang ditaripan. Mun akisan tur kang ngumpulaken kedua piro-piro ijenan kang ditaripan. Mun akisan tur kang ngumpulaken kedua piro-piro ijenan kang ditaripan. Wadohiron lan pertela mungguh same. Wadohiron lan pertela mungguh same. La abada ora luwih samar mungguh ati. La abada ora luwih samar mungguh ati. Wala musawiyan lan ora papada antara ta'rif lan mu'arab. Wala musawiyan lan ora papada antara ta'rif lan mu'arab ing dalam samare atawa maklume. Wala musayin ala papada antara tarif lan mu'arab ing dalam samare atau maklum. Wala tujuwija lan ora kalawan nganggo lafad kang digawe majaz. Wala tujuwija lan ora kalawan nganggo lafad kang digawe majaz. Bila korinatin kalawan orang nganggo korina muayana. Bila korinatin kalawan orang nganggo korina muayana. Oh, pobiha kalawan korina tuhurija kang dianggo ngaraksa. Apa biya kalawan korena tuhurija kang dianggo ngaraksa. Wa syartuku dari syarat hiji-hijina tina tarif anu tilu rek tarif ha, rek tarif rosam, rek tarif labdi aya syaratna. Mana syarat kahiji ayyuro mutorida sikayan tarif teh kudu katingalina teh mutorid. Nana tina mutorid teh kudu bisa nyegah karena keasupan upload lian upload mu'arab. Hatina si tarif teh ulah membawa upload salian upload mu'arab gitu. Temenan jadi kudu bisa nyegah karena tangan upload salian upload mu'arab mengandung arti. Lamun hiji tarif teu bisa nyegah karena tangan upload salian upload mu'arab berarti itu tarif teu mutorid, teu cukup syarat teu sah tarifna. Cara contoh naripat insan ku hayawan, nari insan hayawanun. Nari ngaran insan teh oh insan mah hayawan. Naripat insan ku hayawan teh teu sah. Naon saban sabtu mutorid. Make teu mutorid sabab nalika insan ditaripan ku hayawan upload anu lain apa insan bakal asup. Ya pan ari insan mah jaet bakal Umar Usman jeung urang apa insan mah. Tapi lamun ieu ari insan teh hayawan, hayawan teh pan domba termasuk hayawan. Mereka termasuk hayawan dalam menaripan insan ku hayawan berarti domba iya insan. Ada insan teh hayawan, domba hayawan berarti insan berarti ari insan teh hayawan berarti ucing we ka bawah. Pada ucing jeung domba lain apa da insan. Tah dari kaya tarif nu kitu berarti itu teu mutorid ngaranna. Teu mutorid da syaratna tarif kedah mutorid ulah teuing gitu lamun insan ku hayawan ngumpul. Sampai bakal apa saya bisa bakal nuju kadinya. Tarik ayat tarik itu benar dibatalkan tercukup syarat. Coba tarik ukaha di tarik ukaha ada batilun. Ya saya tarik saya tarik ukaha tarik anjeun nucek anjeun al insan hayawanun al insan hayawan batilun batal tarik itu mah. Wa wajib tarik di perjalanan batal dari tarik li anna tarik
goe romaniin an agyari mu'arab sampai tarif anjeun teu bisa nyegah karena asupna upload selain upload mu'arab saat menyebutkan hayawan jelema teh hayawan berarti mun meuninggal kalebet hayat insan ku nyebutkeun insan hayawan berarti ucing ge kalebet insan tak yuntiju tarif ukahada batilun atau natijana tarif anjeun nyebutkeun al insan hayawan teh batal teh syarat teh batal dasar teh kada mutarib hijinya syarat kada mutarib ulah kudu bisa nyegah karena asupna upload selain upload mu'arab mun akisan kadua syarat kadua kada mun akis lain mun akis ari mun akis mah si tarif teh kedah nyana kedah ngumpulkeun kana sakabeh upload mu'arab kedah kabawa sakabehna upload mu'arab teh ulah anu kaliwat mengandung hati di saat ayeuna naripan hiji perkara terus upload mu'arab teu kabawa kabeh maka itu tarif teu mun akis ngaranna cara mana cara naripan insan ku Indonesia lalu ngaran insan teh eta al Indonesia urang Indonesia jelema mah naripan insan ke orang Indonesia ke orang Indonesia jelema teh urang Indonesia itu tarif teh teu sah naon sawana sampai tarif teu mun akis hate teu mun akis sampai tarif teu bisa ngawungku teu bisa ngurung teu bisa mawa kana sakabehan upload mu'arab upload insan salah menyebutkan ari insan teh orang Indonesia berarti orang Amerika lain insan bener orang Arab lain insan bener tutup kabawa karena upload di Indonesia empat Amerika jeung Arabia sedangkan Amerika jeung Arabia teh upload insan mata wayahna nalika jeung tarif teh kedah nu bisa ngurung berarti ulah khusus teuing nya lamun dari Indonesia kan khusus teuing kalau aya tarif seperti itu bisa dibatalkan tarif kada batilun tarif anjeun hei sebut tarif cek anjeun al insan Indonesia eta batal tarif kitu teh li ana tarif liana ada tarif layan tamiu an abdul mu'arab sahabat tarif itu bisa ngumpulkeun kana sakabehna abdul mu'arab li anna in amriki la tadhuru ila Indonesia sama di Amerika mah teu kabawa kana Indonesia tuh yuntiju tarif kada bantu atau natijana tarif anu teh batal bisa dibatalkeun dari Indonesia dimana tadi syarat kayak ulah umum teuing daripada insan hayawan unggul kan teuing syarat agama ulah khusus teuing dari insan Indonesia kudu matur kudu umumna aya khususna aya cara mana nu pas cara dari insan ku hayawan nanti non insan teh hayawan nanti umumna aya nyebutkeun hayawan umum tah ku nyebutkeun hayawan umum kabawa rek insan hukuman ge moal kaliwat ku nyebutkeun hayawan mah kadang-kadang jelema mah hayawan ku nyebutkeun nanti jadi khusus khususna kumaha domba moal kabawa walaupun domba termasuk hayawan oge ai ku nyebutkeun hayana umum jelema anu kumaha kabawa pan jahit bakal ubah usman termasuk urang ku hayawan kan kabawa eta umumna hayawan barang kulapan natik tidak me domba jeung geuning moal kabawa kulapan natik mah jadi pas dari insan ku hayawan natik teh teu khusus teuing teu umum teuing moal anu kaliwat tinggal ngaran jelema pasti kabawa kana tarif terus tina salian apa jelema cara me domba meuning moal kabawa kana tarif jadi pas mutarib jeung akid itu syarat kedua. Katilu syarat yang tadi wadohiron laab ada si ta'rif teh kudu leuwih jelas tibatan mu'arab laab leuwih samar depan ari ngaran ta'rif teh ngajelaskeun mu'arab ai mu'arab teh ditarifan kan beureuh teh jelema teh apaleun kan ditarifan teh naon nyari ngaran ieu teh teh apa teh meureun kana ngaran mu'arab teh tarifan we ngaran eta mah ieu tah menyebutkan ongar tapi disebutkan tarif maksudnya menyebutkan ongar eta mah teh rek ngajelaskeun tadi teh teu kaharti teh si mu'arab jadi maksud tarif teh ngajelaskeun si mu'arab anu can kaharti teh tak tarif nu bisa ngajelaskeun mu'arab disebutna kaul syarih maksudnya kitu ucapan nu bisa ngajelaskeun tah mengandung hati kulantaran tarif teh judulna ge ucapan nu bisa ngajelaskeun maka tu wayahna si tarif dohiron la abada kedah lebih jelas tibatan si mu'arab ulah lebih jauh jadi si tarif itu kudu lebih jelas lebih kaharti tibatan mu'arab kemudian anak tarif lebih tekaharti maksud tarif tengah ngajelaskeun bahwa tarif lagi tekaharti atau komodi mu'arabna tarif lagi tekaharti contoh misalkan cara mana cara na'rifan contohnya cara na'rifanna seuneu dan adi ngaranna teh na annaru hiya jismun kan nafsi ari seuneu teh nya teh jisim anu saperti roh nah ari seuneu teh jisim anu saperti roh
kita jelema teh teu nyaho ngaranna seureun naon ditaripana seureun mah jisim anu kawasro atuh beuki lieur deui atuh komode mah jisim kawasro teu ka hati pisan nyebut seuneun ge da belet teu ka hati nyaho komode nyebut jisim kawasro tah nu jadi tarif jisim ka nafsi itu teu jelas di batan nah maka eta tarif anu salah teu beunang tarif kitu teu cumpon syarat da tarif kudu jelas kita syarat katilu wala musawiyan jeung syarat kaopat atau cara naripani di perkara kudu leuwih teh cara naripani perkara ku bahasa-bahasa teu ka hati batur nu ngaran cinta teh cinta teh lope kalau lope bahasa Inggris berenanya kan ngaran cinta bisa naripan cinta ku lope anu ngaran cinta mah bahasa urang Indonesia nya cinta lope kan nu teu nyaho lope jadi teu ka hati bahasa Inggris dinaripan di perkara ku bahasa mana itu teu sah sabab menjadi ta'rifna teu bisa ngajelaskeun menjadi mu'arab sedangkan syarat tarif teh kada dohiron bisa ngajelaskeun karena si muhakkak karena si mu'arab leuwih jelas kata wala musawiyan jeung bisa terasa syarat tarif teh ulah sarua ari bieu mah leuwih dia itu sarua ge ulah mentak boro-boro cenah nu bieu sanajan sarua ge pangkatan antara tarif jeung mu'arab teu kene sarua teh nah sarua mentak lieureuna nah sarua babarina teka kahartina gitu antara teu kenge kada leuwih jelas sih tarif mah ulah sarua kahartina sarua teu kahartina teu kenge cara contoh anu sarua cara naripan mutaharik naon ari ngaran mutaharik teh lain sabi sakit naon ngaran robah teh teu cicing teh naripan robah henteu cicing naon ngaran robah teh teu cicing teh tarif teh salah teu sah no samna sab antara robah jeung teu cicing eta keneh hati eta keneh teh mun aya jelema teu nyaho naon ngaran gerak teh otomatis tamu teu nyaho gerak moal nyaho teu cicing ai gerak teh teu cicing teh anu ai gerak teh kumaha ngaran gerak teh kan ngaran gerak teh teu cicing otomatis tamu kana gerak teh kana teu cicing moal nyaho berarti sarua teh samarnanya atau lamun nyaho ngaran gerak nyaho gerakna berarti teu cicing bakal apa kana teu cicing lamun nyaho kana gerak pasti kana teu cicing ge bakal nyaho nah lamun nyaho teu nyaho kana gerak kana teu cicing ge bakal moal nyaho sarua samana sarua jelas teu kenging naripan tarif kudu kitu teh tilu obatnya hiji mutarid kadua munakis katilu dohiron kaopat musawiyan nomor kalima syarat nieu teh wala tujuh wija teu meunang nyieun tarif kulapat nu make majaz bulan kulapan aja yang tarif mah tapi kain kemenang yang tarif kulapan aja teh bila korinatin tuhuri jabiha anu telapan aja teu make korenah muayana anu bisa ngaraksa seta korenah muayana teh kada telapan jadi aya apa yang muayana mah teu naon-naon ngan ieu lamun korenah muayana teu kenging naripan di perkara kulapan aja teh cara contoh naripan kulapan majaz teu make karena muayana contohna al alim huwa bahrun yulatipun nas al alim utawi aran alim iku huwa utawi alim iku bahrun wong kang kaya laut yulatipu kang welas ya bahrun anasa ing manusa non ngaran alim teh ngaran alimah jelema anu lieur sacara laut anu nyaah ka jelema da ieu alim disebutna mu'arab bahrun yulatipuna disebutna ta'rif terjadi ta'rif bahrun ieu kan bahasa majaz mah nu ditulis alim jelema ngarti alim teh boga ilmu ditaripan ku bahrun ku laut jelema boga ilmu laut itu berarti bener bahrun di dieu majaz maksudna mah jelema anu lieur sacara laut dina pada naon yulatipun nasa dina pada sok nyaah ka jelema-jelema teu ayeuna laut nyaah ka jelema moal poe moal mere-mere laut ka jelema syariat napi laut mun jelema bareng teh tukang asin mah tukang dagang mah syariat laut berarti bageur tah atuh ayeuna alim jelema ngarti ajengan atuh bageur ka jelema teh syariat jelema bisa nyaho aturan bisa nyaho berarti saha meureun berarti sarua antara alim jeung laut dina pada bageurna teh naripan alim ku bahrun yulatipun nasa teh kulapan majaz teu sah eta teh naon make teu sah sabab nalika naripan alim ku bahrun yulatipun nasa atus na nu beunghar oge sarua tarifna teh jeung alim beunang sabab ieu ucapan bahrun yulatipun nasa bisa dipake tarif goni
goni sahi. Ari jelema beunghar anu berehan teh kumaha euy? Oh, jelema beunghar anu berehan bahrun yulati punasa. Ieu ucapan bahrun yulati punasa bisa jadi tarif kana jelema beunghar anu berehan, lain aya mungkul keur mah beunghar berehan. Atuh sarua meureun jeung laut anu sok barang merek teh anu nyaah ka jelema bisa dipake tarif ka dinya. Tapi lantaran bisa dipakai tarif kana alif ongko, dipakai tarif kana goni al sahi oge ongko, maka teu kenging, bisa teu pugu ieu teh. Itu naripan ieu bisa teu pugu. Salah dirinya teu maka korena. Kumalauna ke korena mana? Korena muayyana. Awas korena teh ya korena mani'ah. Tadi mah bahrun, aya korena depan bahrun mah korena haliyah. Bahrun dirinya lain hatina laut, tapi hatina mah jelema ngarti teh ya korena naon karena haliyah bukan kenyatakeun jelema teu kenyatakeun laut tu eta mah aya korena mani'ahna mah disebut korena majaz teh aya korena mani'ah mah ngan palebah korena muayyana mah teu aya hatina mah anu nangtukeun ieu teh ta'rif teh lain naripan goni sahi lain tapi naripan alim teu aya di dieu mah kalau narika ai teu aya korena muayyana teu kenging dijadikeun ta'rif ngan lamun aya korena muayyana mah bisa cara contoh al-alim adina huwa atai bahrun yulati punas yudhiru ada poik wanukat. Nah, aya dihadap nina nu bagaimana ya. Al-alim uti al-alim iku wa ta ya alim iku bahrun wong kang kaya laut yulati kang welas anas ing manusia yudhiru kang anu hirapkeun ada poiko ing pira-pira masalah kang lemes wanukat lan pira-pira rahasia. Kata jadinya baru dilatih punas yudhiru dakwek wanuka teh naripan alim wan ari ngaran jelema ngarti teh oh eta jelema ngarti teh sacara sagara sacara laut anu nyaah ka jelema-jelema bari sok ngaduhirkeun pirang-pirang masalah nu lemes jeung pirang-pirang rahasia teu naon-naon ieu mah maka teh sampai eta teh aya korna muayyana mana lapan dihiru dakwek jeung wanuka ku diayakeun lapan dihiru dakwek wanuka moal nuju kana goni sahi moal da jelema beunghar anu berehan mah teu ngarti mah bisa ngadeurkeun masalah-masalah nu lemes. Berarti bener lamun nyebutkeun sok ngadeurkeun masalah meureun, gimana bisa ngaji kita alim teh nya. Gerang-gerang rahasia nu bisa nyeun masalah maca kita, berarti nu bisa menyakit kita meureun jelema ngaji we. Moal nuju ieu ucapan baru yulati punna sudir dapoe kanu teh moal nuju ka goni anu sahih teh moal ka dinya khusus kana alim. Tapi dalam ucapan tadi baru dilatih punas bisa jadi menuju kantoni sahih oge nya kajol berehan anu kajol mabung anu berehan oge mata nyieun tarif teu kenging ku lapan majaz terkecuali eta lapan majazna nganggo korena muayyana nu nangtukeun bahwa itu lain tarif kana goni tapi tarifna kana alim disebut korena muayyana lapan bahrun majaz takdir atuh bahasa majaznya qalu bahrun syubihi qalu bahrun fihi isti'aratun asliyatun qalu bahrun fihi isti'aratun asliyatun wa takdiruha ayyuqala qalu bahrun fihi isti'aratun asliyatun wa takdiruha ayyuqala Syubiha rajulun alimun bil bahri bijami isyakhawati fi kulin Dukiro al musyabahu bihi wahudipa minhul musyabah wastu'iro alab dudalu alal musyabahi bihi lil musabah wastu'iro alab dudalu alal musyabahi bihi lil musabah ala sabilil isti'arati at-tasrihiyati al-asliyati ala sabilil isti'arati at-tasrihiyati al-asliyati. Itu kapan baru
wala bima yudra bima dudil wala mustarikin minal qorina